Sampurasun wilujeng tepang deui ayeuna anu dipedar kompetensi dasar 3.2 kaulinan barudak. Materi kelas 7 semester ganjil. Kahiji, rupa-rupa kaulinan barudak. Istilah kaulinan asalna tina kecap ulin anu hartina milampah hiji pagawean pikeun ngabungahkeun hate, boh ngalongkewang, boh make alat. Ngaranna ulin teh mangrupa kagiatan anu henteu nya tapi sahayuna reresepan tur bari heureuy. Tujuan dina milampah kagiatan kaulinan nyaeta ulin ngeusian waktu kosong, reresepan, hiburan, atawa tongtonan. Kadua, ngaran kaulinan, oray-orayan, beklen, congklak, anjang-anjangan, sapintrong, langlayangan, kukudaan, ngadu kaleci, bebentengan, paciwit-ciwit lucung, pacublek-cublek uang. Anu katilu kaulinan barudak jenis hiburan. Kahiji oray-orayan, kadua endek-endekan, katilu paciwit-ciwit lutung, kaopat pacublek-cublek uang, kalima ucang-ucang angge. Jenis olahragana kahiji bebentengan, kadua jajangkungan, katilu hahayaman, kaopat ucing sumput, kalima ucing-ucingan. Jenis tanding atawa kompetisi kahiji langlayangan, kadua ngadu muncang, katilu ngadu kaleci. Anu kaopat bentuk kaulinan barudak umum awewe jeung lalaki. Kahiji ambil-ambilan, kadua boy-boyan, katilu cingciripit, kaopat galah, kalima hahayaman. Jenis pikeun awewe hungkul kahiji anjang-anjangan, kadua beklen, katilu congklat, kaopat encrak, kalima sapintrong. Jenis pikeun lalaki hungkul kahiji bebentengan, kadua gatrik, katilu jajangkungan, kaopat kolecer, kalima kukudaan. Kalima bentuk kaulinan. Kaulinan anu teu make alat atawa ngalongkewang kahiji anjang-anjangan, kadua cingciripit, katilu oray-orayan, kaopat paciwit-ciwit lutung, kalima perepet jengkol, kagenep ucing-ucingan. Kaulinan anu make alat kahiji beklen, kadua congklak, katilu sondah, kaopat gatrik, kalima jajangkungan, kagenep kolecer, katujuh kukudaan, kadalapan langlayangan, kasalapan ngadu kaleci, kasapuluh sapintrong. Sok ayeuna kerjakeun pancena. Bagian A, hiji tuliskeun langkah-langkah atawa susunan kaulinan bebentengan. Nomor 2, tuliskeun langkah-langkah atawa susunan kaulinan sondah. Bagian B, tembangkeun atawa nyanyikeun lagu kakawihan oray-orayan. Hasilna direkam, kirim lewat Google Classroom.
Hatur nuhun sampurasun.